Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancag harapan ngalogat kitab Qurratul Uyun bagian halaman 48 hancana faidatun waroda annal baita idza bukhra. Qolal muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah. Waroda geus datang naon annal baita lafad annal baita. Annal baita saenyana ari imah eta idza bukhira di mana-mana dibukuran itu bait bilubani kalawan minyak luban lam yuqrib tah moal ngadeukeutan hu kana itu bait saha hasidun anu hasud wala kuhanun jeung moal di deketan dukun wala syaitonun jeung moal di deketan setan wala sahirun jeung moal di deketan ku tukang sihir. Al-qawlu fil jima'i wal-awqati muhadzabut ta'biri fil abiyati. Al-qawlu aridawuhan fil jima'i dina mas'alah jima wal-awqati jeung pirang-pirang waktuna jima muhadzabu ta'biri eta anu dibersihkeun ibaratna fil abiyati dina pirang-pirang bait. Zakaru geus nyaritakeun musannif fi hadhihi turjumati dina ieu tarjamah ada bal jima'i kana pirang-pirang tata krama jima wa auqati matlubatihi jeung pirang-pirang waktu anu disuprihna dina itu jima. Waukoti jeung pirang-pirang waktu munia anu dilarang itu aukot hukana itu jima wama jeung perkara ya ta'alaku anu narima cumantel itu ma bidzalika kana itu jima minal adabi nyatana tina pirang-pirang tata krama wawairiha jeung salianti itu adab. Fikuli saatin minal ayami minogoi rima yati kafin tidomi. Fikuli saatin eta tetap dina saban-saban waktu minal ayami tina pirang-pirang poe. Minogoi rima yati tina salianti waktu yati anu datang itu ma kaka anjen fin tidomi dina nadoman. Ya juzu menang pihak dina itu kullu saatin naon alwatu ngawati ya dasyani he anu ngabogaan tingkah luhur kama sapertikeun perkara ata anu datang itu umma fi suratil awani dina surah an-nisa. Ahbaru geus ngabejakeun musannif rahimahullahu annahu sanyana kalakuan ya juzu eta meunang naon alwatu ngawati pikuli saatin dina saban-saban waktu min lailin tina waktu peuting au naharin atawa waktu beurang ada ma salian tina waktu yati anu datang itu ma koriban barina deket kama sapertikeun perkara dala anu geus nuduhkeun Allah alaihi kana itu ma okaharup dala anu geus nuduhkeun alaihi kana itu ma naon qauluhu ta'ala dawuhan Allah ta'ala ayat nisa hukum harsul lakum fa'tu harsakum annasyitum nisa hukum ari awewe aranjeun kabeh teh eta teh harsun ladang atanapi kebon lakum milik aranjen kabeh annasi tumpak tu maka peka datangan aranjen kabeh harsakum kana kebon aranjen kabeh annasi tum iraha bae karep aranjen kabeh ai mata si tum tegesna iraha bae karep aranjen kabeh min lailin nyatana tina waktu peuting au naharin atawa tina waktu beurang ala ahadit ta'wilati netepan kana salah sahijina pirang-pirang ta'wilan. Wa hadhil ayatu jeung ari ieu ayat hiya eta ari itu ieu hadhil ayat eta muradatun anu dimaksud biqaulihi kudawahan musannif lafad kama atafi suratil awan lakinil watu tatapina ari ngawati awala laili dina kawitan peuting eta afdalun leuwih utama wa ala dalika jeung netepan kana itu afdal nabaha ngelingan musannif biqaulihi kalawan dawuhan musannif lakin nasadr al-layli awla fa'tabir wakila bil aksi wa awwalu syuhir
lakina sodrul laili tatapina dina mimiti peting aula eta leuwih utama fa'tabir maka kudu ngalap itibar anjeun wakila jeung geus dicaritakeun naon bil aksi kalawan sabalikna wa awalu suhrin wa awalu suhir wa awalu jeung ari anu awal suhiro eta geus dimasurkeun itu awal. Kala ngadawuh sal Imam Abdillah ibn Al-Hajj fil Madkhal dina kitab Al-Madkhal maka na perkara nasuhu anu ari nasna itu ma eta lapad wa anta mukhayyarun wa anta jeung ari anjeun mukhayyarun eta pilih-pilih baina ayyakuna di antara yen kabuktian naon al-wat'u ngawati awala laili dina mimiti peuting au akhirihi atawa dina tungtung layel. Lakin awal laili tatapina ari dina mimiti peuting aula eta leuwih utama. Ah kajabungan aya mingonan eta mah engke we sareda peuting. Li anna waqtal ghusli karna saenyana ari waktu adus ia boko eta tumetep naun zamanuhu waktuna itu zamana itu waktu waktul ghusli mutasian barina lega. Lila kayak jadi lila gitu karena waktu adusna bihila fi akhiril laili ku perbeda dina tungtung peuting janari farubama yudayiku mangka terkadang rupek naon al waktu-waktu watafawutu jeung lepot huka jalma naon salatu subhi salat subuh bil jamaati barina berjamaah atawa dina berjamaah au yuhriju atawa ngaluarkeun jalma hakana itu salat an waqti hatina waktuna itu salat al mukhtaru anu dipilih intaha kitu katerangan. Waidon jeung kalawan deui aljima wari jima bi akhiri laili dina tungtung peuting janari yakunu eta bukti itu jima eta aqiban naumin dina sabaan dasare fatatagoyyaro mangka nari mangarobah kenaun ro'i hatul fami bauna sumut atawa cangkem payu adi mangka ngadatangkeun itu jima ilal manafiroh kana enggeusan jadi mualila teuing jima teh sabab bau sumutna wal muradu jeung ari anu dimaksud eta al ulfatu condong wal mahabbatu jeung mika cinta wa qala sareng parantos ngadawuh sal Imamul Ghazali Imam Al Ghazali yukrohu dimakruhkeun naun al jima ujima awala laili dina mimiti peuting dialaya nama karena supaya ulah sare salmar uhi di jalma ala guiri toharotin barina henteu suci intaha paragat kasauranana itu Imam Al-Ghazali wala kaulil Ghazali jeung natepan kana dawuhan Imam Al-Ghazali nabahangelingan sanadi mukin nadim biqaulihi kudawuhan musannif lapad wakila bil aksi lakinil awalu tatapina ari anu awal al-mashhuru anu dimashhurkeun kama sapertikeun perkara nabahan geus ngelingan musannif alaikana emma biqaulihi kudawuhan musannif lapan wa awwalu suhiro sumana bahat tuluy ngelingan musannif rahimahullah ala layalin kana pirang-pirang peuting yustahabu anu disunatkeun naon aljima ujima pihadina itu layal biqaulihi kudawuhan musannif lapan wa lailatul arubi wallahu a'lamu bissawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.